Tah barudak jadi ieu nu ngaranna papeda teh tah nu kieu tah ieu tah nu ngaramelna teh. Anu meserna ge seueur. Anu gareulis meserna ge barudak tinggal tuh nya bilih bade tuh nya. Mangga. Ieu bade ngaramel kanggo vlog kanggo dina ieu. Eh cantik-cantik aduh. Kiss dulu dong. Anjay. Guys, mantap nih. Hey, kakak geeran, sekarang kapogo biasanya geeran gitu banyak. Oke. 2 menit lah, 15 menit. Abi. Ini bade. Aya nu puyuh nya, tadi teh namanya teh panir, heeh, panir teh. Ieu pakai aci. Bubuk, bubuk. Saos, aduh mantap pokoknya namanya ditami bumbu anu sanesna nyaeta bumbu seperti naon ngaranna teh keju nya, jagung manis. Jagung manis. Aya jagung manis aya nya? Aya jagung manis cantik ada. Bang, ayo lagi keju. Tuh, nya. Eh, jagung aya jagung manisna sih. Hai, mantap. Kamu belajar merayu ya? Mantap asik. Tuh tinggal. Emang upload na. Hah? Bade dina hoyong dina naon? Hoyongna dina FB, hoyong dina TikTok, hoyong dina naon? Itu si Adi. Hoyong dina eta bade lah di-upload dina YouTube heula ieu mah nya kanggo vlogger we untuk. Yos, untuk sementara alias sementahun sakieu we nya. Ya, sampai jumpa di konten berikutnya. Princess.